Saacan urang ngaraos capek sareng ngarasa ngeluh kana naon anu dipidamelkeun ku urang ayeuna. Cobi emutkeun heula ka alanjeurna anu ngalanggur. Jalmi-jalmi anu cacat anu ngaharepkeun ngagaduhan pidamelan jiga urang ayeuna. Sateu acan urang ngeluh kana katuangan anu ku urang bade dituang, cobi pikirkeun ka aranjeunna, ka jalmi-jalmi anu teu gaduh katuangan kanggo dituang. Sateu acan urang ngarasa ngeluh ka pamajikan atawa ka salaki, cobi pikirkeun ka aranjeunna anu jaromlo, anu ngaharepkeun jodoh ti Gusti Allah. Cobi pikirkeun heula ka aranjeunna anu hoyong pisan ngagaduhan anak. Dinten ayeuna saacana urang ngeluh kana kahirupan anu keur dilakonan ku urang ayeuna. Cobi pikirkeun ka jalmi-jalmi anu tos ti heula parupus walaupun umurna leuwih ngora ti urang. Sateu acan urang ngeluh kana bumi urang anu reyod, butut, medok, teu boga pembantu. Coba pikirkeun heula. Cobi pikirkeun heula ka jalmi-jalmi anu teu ngagaduhan bumi jiga urang, hirup di jalanan, cicingna di saung. Intina mah bersyukur tina sadayana anu dipika gaduh ku urang ayeuna. Geuning di luar teh loba keneh anu leuwih jiga urang. Tong dangah wae sakali-kali mah tungkul ka handap, meh hirup teh teu loba ngeluh.